Bismillahirrahmanirrahim. As-salisu ari anu katiluna eta wadiyun. Wadi bimuh malatin kalawan henteu dititikan dalna. Tadi mah mazi ayeuna mah wadi. Wa huwa jeung ari itu wadi teh maun eta cai abiadu anu bodas, kadirun anu kiruh, sahinun anu kental. Yakhruju anu kaluar itu wadi imma akibal baoli bohna hadina sanggeus naki au inda hamli syai'in atawa dina nalika mawaba bawaan hiji perkara sakilin anu berat. Wa hadza jeung ari ieu wadi tela yuhtasu eta henteu ditangtukeun ieu wadi bil baligina ka anu balik kabeh. Arobi warianu kaopatna eta rausun tai min goitin nyata nati jalma anu goit anu BAB nungising wa goirihi jeng liana itu goit walau min samakin jeng sanajan bukti itu rawas teh eta tina lauk cai wajarodin jeng tina simet waya juzu sarang menang naon kol yus samaki ngagoreng lauk cai hayan barina hirup kene. Wa kadza jeung eta nya kitu deui cara samak ibtilauhu ari ngalegleugna samak. Ngalegleug samak koy ngalegleug amparan ngalegleug lauknya. Iza kana di mana-mana bukti itu samak teh sugiron eta anu leutik wayung pajeng dihampura naon amatina perkara batinuhu. Lain batinuhu amatina perkara fi batinihi anu tetap dina beutengna itu sama titik. Wayusanu jeung disunatkeun naon zabhu bakorotin mencitna sapi laut kabirotin anu gede ya tulu anu lila naon bako uha tumetepna itu bakoro titik. Al-khomisu arianu kalimana eta kalbun anjing walau mu'allaman jeung sanajan bukti itu kalbun teh eta menang mapatahan. Lisoyidi pikeun moro awil harosati atawa pikeun ngajaga au nahwi hima atawa bangsana itu soid jeung harosah. Titik. Hikmatun ari ia eta hiji hikmah. Fil kalbi eta tetap dina anjing teh asaruh solin. Ari 10 pirang-pirang tingkah mahmudu mahmudatun anu dipuji. Yan bagi penting lil mukmini penting pisannya lil mukmini pikeun jalma mukmin pikeun jalma iman naon Allah ya khluwa yan ulah kosong itu si mukmin min hatina ieu asaro awal hari kahijena ya saroh teta laya zalu hentereneren itu kalbun jaian eta anu lapar. Wahadihi sarang ari iyalah yazalu te sifatu solihina eta sifatna pirang-pirang jalma anu soleh. Asaniatu ari anu kaduana eta layana mutarasare itu kalbun minal laili dina waktu peting illa kolilan kajaba dina waktu anu saeutik. Kajaba sakeudeung. Wahdi sarang ari layana muteta min sifatil muhaj mutahajjidina tetep tina sawarehna pirang-pirang sifat tukang tahajud kabe. Asali satu ari anu katiluna eta laut turi dalamun mah diusir itu kalbun fil yaumi dina sapoe alfa maratu maratin 1000 balikan mabariha tah mual eureun-eureun itu kalbun teh angba bisa yidihi tina lawang sayidna itu kalbun tara pundungannya. Wa di sareng ari ieu mabariha teh eta min alamati sodikina tetep tina sawarehna pirang-pirang cirina jalma anu balener kabeh.